Sumuhun, leres pisan, Mama. Mama sareng Kang Darga oge kamari kantos nyarioskeun ka abdi. Nya perkawis eta aki-aki anu bade ngabebaskeun Sukmana pun bapa tea. Mung anjeunna teu kiateun ngayonan wawasena eta nini-nini nu lah nini cengkir. Teras kedah kumaha atuh, Mama? Ceuk Sena minta kepastian ti Mama Ajengan. Kieu ayeuna mah Mama yakin tur percaya ka Ujang. Ujang mah jalma anu saumur-umurna tara boga dir ka sasama. Ka sasaha teu adab jeung sopan. Cindakna Ujang mibanda hate anu bersih, kitu nurutkeun Mama. Lain muji peda hareupeun. Dan memang kitu katempo jeung kapandunganana ku Mama oge. Sanajan Mama teu unggal poe tepung jeung Ujang, tapi Mama bisa nganyahoankeun kana pasipatan Ujang. Mama mah moal bisa ngubaran atau nyareatan ka Bapak Ujang. Ngan Mama rek mere hiji kitab. Nya mudah-mudahan ku sareatna ieu kitab Ujang bisa ngamusnahkeun sagala rupa ilmu kadicayaan eta nini-nini. Kalawan bisa ngabebaskeun deui lelembut tanana Bapak Ujang nu ayeuna keur dikrem di tempat eta nini-nini. Ye tarima, Jang. Kituna teh bari ngodok saku kampretna. Werehel aya buntelan leutik sagede peureub. Dibuntel ku lawon bodas kalawan hatena anu can ngarti, Sena nampanan eta barang. Barang naon ieu teh, Mama? Tanya Sena sabada narima eta buntelan ti Mama Ajengan. Eta barang mangrupakeun kitab leutik. Gedena teu leuwih ti sagede kayu api, ari ngaranna nyaeta Kitab Mustika Panggendam Sukma. Pokona engke oge bakal aya maunatna. Tapi omat ulah sakali-kali dipigusti nya, sabatas dipupusti we. Bisi tikosewad kana jurang kamusrikan. Paham meureun maksud ceritaan Mama? Insya Allah sagala rupa paniatan Ujang bakal tinekanan sareatna tina maunat jeung khasiatna ieu kitab mustika. Hakikatna mah taya deui iwati nu hiji nyatana Allah Azza wa Jalla anu maha ngawasa kana sagala rupa hal anu gumelar di alam dunya ieu. Ceuk Mama Ajengan nerangkeun ngeunaan kagunaan barang nu kasebut kitab mustika Panggendam Sukma anu harita geus dibikeun ka Sena. Nuhun atuh, hatur nuhun pisan atuh tina kapercantenanana Mama ka abdi ngabaris ieu kitab pusaka. Insya Allah ku abdi tangtos bade dimumule sareng dipupusti. Sanes bade dipigusti, da teu aya deui kakiatan di alam dunya ieu mah lintang kakiatan sareng kakawasaan anjeunna nyatana Allah Ta'ala. Mugi-mugi ku cukang lantaran ieu kitab pun bapa tiasa didamangkeun deui, lelembutanana tiasa manjing kana jasadna. Walon Sena kalawan teu weleh dibarungku-rengku. Nya kitu pisan, Jang. Mama oge geus lila sabenerna neangan jalma nu bisa jadi pangwaris ieu kitab mustika teh. Heueuh, sanajan mama ngabogaan anak lalaki sadua-dua, tapi da lain bagianana. Alhamdulillah ayeuna mah geus aya pangwarisna, nyatana Ujang. Mama percaya sapinuhna Ujang bisa ngahiji sareundek sajiwa jeung eta kitab mustika anu katelah kitab mustika Panggundam Sukma. Punten Mama, dupi khasiat sareng kagunaanana ieu kitab mustika teh kanggo naon wae manawi teras cara ngagunakeunana kumaha? Sena ngarasa masih panasaran ngeunaan kagunaan jeung cara ngagunakeunana kitab mustika nu ayeuna geus jadi milikna. Ceuk mama oge tadi engke oge bakal apa tur nyaho, Jang. Bawa we ayeuna mah, niatkeun we hayang nulungan Bapak Ujang. Tangtu engke oge bakal aya jalan. Hakikatna pituduh ti Nu Maha Kawasa, cukangna mah nya alatan tina kitab mustika eta, kitu tah, Jang. Mama Ajengan leuwih ngajentrekeun. Atuh Sena oge tenempo ungut-ungutan cing cirining ngarti kanu naon diterangkeun ku Mama Ajengan Sodikin. Pikeun anu saterusna Sena amitan ka Mama Ajengan bari terus-terusan nganuhunkeun. Ku Mama Ajengan oge diidinan anu akhirna jurut weh Sena turun ti imah. Kebat leumpang mapay jalan lembur, geus nepi ka jalan gede Sena megat oplet nu kakidulkeun jurusan ka lemburna. Wanci memeh magrib Sena geus nepi ka lembur. Harita. Tah samemeh cacarita ka indung jeung ka lanceukna, manehna gura-giru ka cai sabab sakedeung deui geus rek nincak wanci magrib. Da ari salat asar jeung lohor mah tadi oge geus milu ditajung aya di tukangeun imah Mama Ajengan. Kumaha geus aya jalma anu rek kumbaran Bapak Ujang teh geuningan teu ka dieu? Tanya indungna nalika geus dariuk ngariung di petengahan bari tugur anu gering. Sabada tiluanana rarengse ngaralaksanakeun salat magrib jeung salat isya. Memeh ngajawab Sena melong kana beungeut bapana nu katempona mungkin pikawatireun bae. Alhamdulillah mah oge akang, abdi parantos tepang sareng jalmi anu disarioskeun kamari ku abdi teh, nyaeta sepuhna Kang Atang, namina pangarsa Mama Ajengan Sodikin, urang lembur Ranca Panjang anu kalebet ka daerah Majalaya tea. Pokna ngajelaskeun ka indung jeung ka lanceukna. Terus kumaha cenah, geuningan teu kabawa Mama Ajengan ge, iraha rek ka dieu pikeun ngumbaran bapakna atuh? Ceuk Darga bangun anu rada hanyelu. Nya Ujang, iraha atuh ka dieuna? Miru milu ngengklokan deui. Kieu mak oge ka akang anu saterusna barabat weh Sena nyaritakeun ngeunaan dirina nu geus diwaris hiji barang, nyatana kitab mustika tea ti Mama Ajengan Sodikin. Dijelaskeun oge yen cenah manehna sorangan nu bakal nyareatan nu jadi bapana. Sareatna dibantu ku kitab mustika, hakikatna mah nya ti Nu Maha Kawasa we. Tah kitu mak, akang, janten ari Mama Ajengan mah tiasa ka dieu mung anjeunna masihan ieu kitab ali ka abdi. Nya daroakeun we ku emak sareng ku akang, mudah-mudahan abdi saenggalna tiasa mulihkeun deui kasawatna bapa, sangkan uih deui lembutanana manjing kana waruga. Ceuk Sena mungkas caritaanana. Kutan kitu nya Jang, nya leuwih hade kitu atuh. Sok kumaha didoakeun pisan, moga-moga sagala paniatan Ujang dikabul ku Allah anu Maha Sagala Rupina. Rek iraha ngamimitian nyareatanana, terus kumaha deui carana? Ceuk Birum neuteub seukeut kana beungeut anakna. Darga oge sarua hayang buru-buru nyaho ngeunaan cara kumaha-kumahana adina ngubaran anu jadi bapana. Abdi ayeuna bade ka cai heula mak. Engke sakedap deui kinten-kinten tabuh sawelasan, insyaallah bade netepan hajat dan dada ka Nu Maha Kawasa supados dipasihan pituduh sareng carana kumaha kedahna nyareatan bapa gitu. Mudah-mudahan ku sareatna ieu kitab mustika paparin ti Mama Ajengan, hakikatna ti Gusti anu Maha Widi, abdi tiasa mendakan cara margi da kitu saur Mama Ajengan ge. Ceuk Sena nerangkeun ka indung jeung ka lanceukna. Sanggeus puguh kitu kateranganana mah Birum jeung Darga ngarasa reugreug. Duanana ngarasa yakin Sena bakal bisa nulungan anu jadi bapana, bisa cager serta sadar secara sabihara bihari deui. Kocapkeun harita wanci geus nincak kaliwat tengah peuting. Birum jeung Darga keur carinlu nungguan anu gering. Kebeneran peuting harita mah tatanggana taya saurang-urang acan anu milu maturan. Teuing beureunan keur arayap keperluan we da baruga kewajiban sewang-sewang tatanggana Birum oge. Sawatara eta Sena anu kakara rengse ngalaksanakeun salat hajatna katempo keur sila meneko bari meureumkeun kadua panonna. Dua dampal leungeunna ditamprakeun ka luhur. Neda ka Nu Maha Kawasa sangkan dipaparin pituduh pikeun bisa nyareatan anu jadi bapana. Ari kitab mustika pangwaris ti Mama Ajengan harita dikepeul ku leungeun katuhuna. Selang sababaraha menit karasa dampal leungeunna anu keur ngepeul kitab mustikana jadi ngaheab haneut semu panas. Lila-lila awakna asa ngangkat ka luhur. Beuki lila beuki karasa hampang tur ngoleang anu akhirna kadenge ku manehna aya sora-sora aneh kana ceulina. Kulantaran kebek ku rasa panasaran bray Sena ngabentakeun kadua panona. Gebeg Sena pohara ngagebegna sabab tetela manehna geus aya di hiji tempat anu lain di jero kamar jiga samemehna tadi. Kaayaan di dinya ukur remeng-remeng, di langit teh bentang sasiki-siki acan. Sora-sora sasatoan nu kadenge oge mungguh asa araraneh. Beda jeung sora sasatoan nu sok biasa sada peuting nu aya di lembur. Teuing wanci wayah kumaha harita teh. Disebut peuting asa lain, disebut berang oge lain. Sena antukna sadar yen manehna geus lain keur aya di alam manusa. Sabab apan cikeneh manehna teh keur aya di jero kamar. Di mana ari ieu nya? Tam jeung tempat naon dih? Asa kakara aing mah nincak ka ieu tempat. Bobo lain alam manusa ieu mah. Sabab kaayaan sakurilingeunna ge meuni araraneh kieu geuningan. Ceuk Sena ngomong sorangan. Saterusna manehna lalaunan ngalengkah ka hareup. Dikenca jeung katuhueunana rembet ku kakayon nu pajejeut jiga nu ngahaja dipagerkeun. Jalan anu keur disorang ku Sena ngabulungbung panjang ngaker. Tapi nepi ka danget harita Sena can manggih anu nyurigakeun. Anu akhirna manehna diuk di sisi jalan di handapeun tangkal nu ngarumpuduk. Tangkalna moal kurang ti duaeun beuteung muning gedena teh. Bari nyusutan kesangna nu ngagarajag kana pipi ku tungtung bajuna, Sena ngagerentes jero hatena. Aing yakin ieu lain keur aya di alam manusa, tapi mangrupakeun bangsana lalemes atawa siluman. Tapi naha cita tadi aing can manggihan jeung makhluk pangeusi ieu tempat sasiki-siki acan geuning. Nah keur kamarana jeung dimbarana caricingna nya. Kitu ceuk entesna. Bari melong ka jalan nu ngabulungbung nu aya di hareupeunana. Hayang nyaho aing rek neruskeun leumpang deui mapay ieu jalan. Mudah-mudahan we aing sakancangna bisa manggihan bapa aing nu keur aya di ieu patempatan. Sabab aing ngarasa yakin matak aing ujug-ujug aya di dieu oge pasti mangrupakeun pituduh jalan pikeun bisa manggihkeun lelembutan bapa aing anu keur aya dina kungkungan nini-nini teh. Sakumaha katerangan ceuk mama ajengan Sodikin. Nya aing kudu lumampah deui mun kieu carana mah. Sabab bisi jasad bapa aing kaburu teu kuateun anu akhirna balu karena sukmana oge tangtu moal bisa ditulungan. Percuma meureun. Ngomong kitu na teh bari cengkat terus leumpang deui mapay jalan nu ngabulungbung. Kurang leuwih aya 10 lengkah barang Sena ngareret kabeh kencaeun jalan nu keur disorangna. Breh katara aya jalan leutik nu katempona jiga asup ka hiji bangunan. Sena jadi penasaran terus manehna mengkol. Satuluyna leumpang mapay eta jalan satapak. Serog Sena anjog ka hiji bangunan. Jiga bangunan imah baheula di luarna ngajejembrung ku jukut jeung tatangkalan. Nambahan geueuman katempona. Lapat-lapat kadenge ti jero bangunan sora aya anu humarurung. Jiga sora jalma anu keur narandangan kanyeri. Sorana les-lesan jiga kabawa angin. Tempat naon ieu? Gila. Aing ngadenge aya sora di jero ieu bangunan. Sora naon nya? Jiga sora jalma anu keur humarurung. Boa-boa. Gerentesna Sena. Bari ngagancangkeun lengkahna ngadeukeutan ka lawang wangunan. Teu lila oge jogsrog manehna ka hareupeun lawang eta wangunan. Barang breh katempo di hareupeunana aya hiji jirim anu ngelemeng hideung nu keur diborogo dina tihang. Geus jelas eta teh nyatana jirim lemesna Mang Juha anu keur aya dina kungkungan Nini Cengkir. Sakumaha nu teu heula kungsi kacaritakeun nalika Aki Maun anjog ka eta tempat. Kualatan kahebatan jeung kaehengan kitab mustika gendam sukma anu aya dina saku bajuna anu beunang disebutkeun oge geus ngahiji jeung dirina. Harita Sena bisa nempo kalawan jelas tur eces kana jirim nu aya di hareupeunana. Sanajan kaayaanna keur poek mongkleng tapi jelas Sena bisa apa yen eta jirim teh taya lian ti bapana. Pak, Bapak, ya abdi Sena. Ya abdi Sena dongkap, Pak. Hayu urang mulih. Diantos sakedap, Pak. Pokna itu na teh bari ngalengkah ngadeukeutan. Tapi karek oge ngalengkah, nah atuh juk celegedeg di hareupeunana nyaho-nyaho aya hiji jirim anu pikasieun gede naker ngajega nukangan ka bapana, halangan kana laju lengkahna Sena. Dedeganana teu beda jeung buta hejo. Da memang buta hejo meureun eta oge. Tapi da teu hejo kita ngawakna oge. Tapi ieu mah hideung, leuwih hideung badan bujur katel anu cadu di kumbah. Huluna botak polenang meuni sagede tolomong. Coba aya tandukan deui meuni ngarak meuni ranggaek jiga tanduk unca. Matana bolotot hurung jiga ruhak durukan. Letahna ngaleang nepi ka gebai semet dada. Leungeun katuhurna nyekel gada gede naker sagede tolomong. Dadana katempo buluan meuni ngajejembrung jiga leuweung. Keur kitu cakakak eta makhluk teh ngagakak seuri meni lelengakan jiga anu manggih ka bunga. Sorana nepi ka handaruan ngajadikeun taneuh anu ditincek ku Sena harita oge buat kangarieg jiga aya lini. Lalai badot jeung koreak oge anu keur carineten di luhur wangunan kuat kabirat harariber atuh ngajauhan. Ngarasa reuwas meureun ngadenge sora anu seuri nu ngaguruh jiga sora angin puyuh. Hahaha, manusia ngarek nahaon ngajojol ka dieu ha. Hayang dingakan nya teh ku aing. Nah, dadana nepi ka eundek-eundekan bakat ku tarik-tarikna seserian. Kagabah sia. Make jeung rek ngahakan sagala ka aing. Iling ka itu, nyingkah. Untung ngahalangan kana jangjalan kuring. Saha anjeun? Keur naon aya di dieu? Jeung naon sababna bapa aing aya di dieu it? Saha nu marentah sia? Jawab Sena, sakapeung sia, sakapeung anjeun kitu nya nyebutna teh. Teu sieuneun semawana keung manehna sanajan makhluk nu aya di sising hareupanana wujud nepi ka sieuneun saperti kitu oge. Kalah malik tumanya Sena teh ka eta makhluk anu wujudna mangrupa buta hejo. Belagung sia, ngaing nanya ngalah ngiluan nanya. Tapi teu neon bisi can ngapa aing nu ngatelah Ki Boronggoang anu moal ngayanan ningna di sangalam dunya ieu. Ngarek nganahaon nyornyor ke tempat ieu ha? Ngayuh nya ngomong. Pokna rada teu kaharti ngomongna teh. Sabab jiga anu ngirung kadengena oge. Hade, teu nanaon kuring rek nerangkeun ngeunaan saha ari kuring jeung naon pamaksudan kuring pangna datang ka ieu patempatan. Ngaran kuring nu katelah Sena. Kadatangan kuring ka dieu teh lian rek mawa balik wujud lemas bapa kuring nu ayeuna aya di satukangan anjeun nu keur diborogod jeung perlu dikanyahokeun. Eta jalma anu ditalian dina tihang teh ternyatana eta bapa kuring. Jadi haling ulah coba-coba ngahalangan kana pamaksudan kuring. Cuk Sena tandas jeung langsung nerangkeun ngeunaan dirina katut pamaksudanana ka eta buta nu ngaku ngaran Ki Boronggoa. Gabahnya ieu manusia anu ngaranna si Junga geus jadi tawanan dunungan aing dia. Nyaho teu saha ngaran dunungan aing? Pasti sia moal nyaho nya. Ngaranna Gusti Tengkring sia. Ah, ngayeuna aing ditugaskeun mikeun ngajaga ieu nawanan misi kabur. Jadi lamun sia rek mawa ieu mangnusa artina kudu bisa ngalengkahan heula bangke aing sia ngontohot ngarti. Cek Ki Boronggoa nyarita kituna teh bari leumpang ngagegag leuwih deukeut ka tempat nangtungna Sena. Matana katempo beuki hurung, awakna oge katingali jadi baruluan. Meuni rancung tur hareuras teu beda jeung injuk. Mireung hal saperti kitu Sena oge jadi waspada. Sabab teu tela tur geus jelas eta buta teh nyatana buta patalukanna Nini Cengkir anu diparentahkeun pikeun ngajaga jirim lemes bapana. Teu nanaon sabab kuring oge datang ka dieu teh lain ukur mawa maksud hungkul, tapi geus dibarengan jeung kawani sarta resikona. Sok mun anjeun rek ngayakeun tindakan mah ku kuring oge moal ngejatkeun. Ceuk Sena teuneung tur ludeung teh rasa kakeueung. Manehna ngarasa yakin kana dirina oge nu leuwih yakin mah kana welas asihna Maha Kawasa, nyatana Allah Maha Welas tur Maha Asih. Anu pasti nangtayungan kana niat hade manehna, nyatana nulungan nu jadi bapana tina kungkungan pangawasa ilmu curigna Nini Cengkir. Lian ti kitu, Sena oge ngarasa yakin kana kalinuhungan kitab mustika pangwaris ti mama ajengan Sodikin tea anu disebutkeun geus ngahiji dina dirina. Wah ya, loba bacot ngahed dipepeuskeun ya hulu teh ku aing. Bareng jeung nyarita kitu selebar leungeun katuhuna nyeleber rek ngarangeum kana sirah Sena. Sacara teu sadar badan Sena harita jiga aya anu ngangkat ka luhur. Anu saterusna leungeun Ki Borongol jadi milepas kalah ngarangeum kana benteng lawang tadi aya di satukangeun Sena. Purusut bledag saharita benteng wangunan anu karanggeum leungeun Ki Borongol langsung runtuh, nimbulkeun sora anu ngabledag disusul ku ngaguruh jiga sora angin uyuh di limbungan. Mireungeuh panarajangna teu keuna kana sasaran, Ki Borongol jadi ngaburingkal amarah, matana katempo mingkin hurung ngabebela riruhak-lurukan. Harita keneh sukuna diangkat rek dipake ngejejek kana dada Sena. Samarukna meureun lawana aya keneh di hareup. Jebrot dampah sukuna anu sagede panto teh langsung ambles kana jero taneuh, nimbulkeun sora anu ngaguruh deui wae. Sedengkeun ari anu rek ditijakna mah harita geus aya di saluareun wangunan. Sena oge sabenerna teu ngarti naha awakna asa aya anu mawa nyaho-nyaho aya di dinya. Alhamdulillah Gusti, isim abdi parantos diselametkeun tina bahaya anu ngancam nyawa abdi. Aing yakin syariatna kalinuhunganna ieu kitab mustika. Mugi-mugi Gusti abdi tiasa nyalametkeun sinareng ngajait ka pun bapa anu ayeuna nuju nandangan panyiksa ti jalma anu deleka. Itu gerentes hatena Sena. Panona mencrong ka hareup. Harita katempo Ki Borongol keur ngagegag ngadeukeutan ka lebah manehna. Ngurang ajar mah manusia ngakareun jurig ngaheureuykeun ka aing ngicik sia mangehen. Ceuk Ki Borongol kituna teh bari ngajega kurang leuwih 3 lengkah deui jarakna ketat nangtungna Sena. Licik naon licik, kumaha we carana nyalametkeun diri mah? Pirah ku kuring kudu cicing wae, sawatara nyawa kuring jelas-jelas keur kaancam. Tembah Sena estu teuneung taya kakeueung nyaritana teh. Wah nya ngobam bacot ngobelek dingakan ngatah-ngatah nyiah ku aing. Kituna teh bari ngarontok. Dua leungeunna ranggah rek ngarawuh kana awak Sena. Tapi kurang leuwih sameter deui eta dua leungeun nepi kana sasaran. Nah atuh jugrowok Ki Borongol langsung ngagorowok. Barang Sena nempo ka hareup kasampak Ki Borongol harita geus ngajurah roh meni ngabugigag hareupeunana. Bari terus kegerungan jiga anu nahan kanyeri. Har, kunaon teu pupuguh anjeun teh buta? Rarasaan kuring, kuring mah da acan naon-naon. Tadi ge cicing keneh di dieu. Cek Sena bari neunteup seukeut kana beungeut Ki Borongol. Waduh, waduh, icik ya mah ontohon ngabongohan ngangai. Waduh, ngulung aing ngasa meulah ngiu. Cenah cek Ki Borongol bari nyekelan sirahna nu karasa asa eumeur, asa dibabuk ku beusi nu bobotna ratusan kati. Naon atuh sabenerna pangna kajadianna saperti kitu? Jeung saha sabenerna anu nyerang ka Ki Borongol basa tadi? Nalika dua leungeun Ki Borongol anu rek ngarawuh ka awak Sena. Sacara teu kanyahoan jeung teu karasa ku Sena, tina sajeroning badan Sena harita ngablesat cahaya bodas anu satuluyna eta cahaya bodas teh neumrag kana sirah Ki Borongol. Bisa dipastikeun eta cahaya bodas teh tangtuna oge kakuatan tina kitab mustika panggendam sukma nu harita geus manjing dina dirina. Tapi sanajan geus kitu oge Ki Bronggol masih keneh aya hojahna. Harita manehna maksakeun deui hudang. Tempo jajarigjegan saenggeus rada teteg nangtungna plesur. Lengan katuhuna ngaplesur rek ngahantem kana sirah Sena. Nepi ka ngakuruh angin sambarnana oge atuh. Tapi Sena gentak ngareundeukeun badana ka handap. Bareng jeung kitu leungeun katuhuna ngablesur nyodok kana pingping katuhuna Ki Bronggol. Sena oge sabenerna lain kahayangna. Manehna ngayakeun gerak jeung serangan saperti kitu teh. Estu jiga aya anu mawa. Sakali deui ieu tangtuna tina kalinuhungan jeung kahebatan kitab mustikana nu geus ngahiji dina diri manehna. Cebrot duar. Waduh, wabah. Bareng jeung ngagarowokna Ki Bronggol nu pingpingna kakeunaan tenggelan Sena. Saharita jirimna ngiles di tempatna. Kaayaan dadak kala jadi simpe teu kadenge sora naon-naon. Sora sasatoan nu araraneh oge ayeuna mah geus teu kadenge hiji-hiji acan. Sena gagancangan buru ka bapana nu harita keur diborogod dina tihang wangunan. Pak, Bapak, ya abdi Sena, Pak, hayu urang mulih. Margi Bapak parantos lami teuing aya di ieu tempat teh. Awatas ka emak di bumi. Ituna teh bari nyamperkeun ka bapana. Ujang, Jang Sena, Jang Sena, Jang Sena ieu teh. Aduh, bagja Jang. Bagja pisan Ujang aya ka dieu. Bapak geus kesel tuh. Bapak geus kesel tur kasiksa ya di ieu tempat. Ayeuna Ujang aya ka dieu. Bagja, bagja. Ka mana jalan ka lembur Jang? Jeung ari ieu teh aya di tempat naon? Di mana? Ceuk Mang Juha ngarasa bungah nu teh suanganna. Ku ayana Sena datang ka dinya pikeun nulungan ka manehna. Muhun Pak, ke antos sakedap. Ceuk Sena saterusna manehna ngaragamang kana tali nu ngaborogod awak bapana. Bari dina jero hatena neda ka nu Maha Kawasa sangkan dibere pituduh. Gesan jalan sangkan bisa kaluar ti eta patempatan. Kocapkeun deui ayeuna di imahna Bi Rum. Harita wanci geus ampir ngagayuh ka janari. Bi Rum jeung Darga masih keneh sarineluk nungguan nu gering. Tapi sabot keur kitu kerjet kerjet. Suku Mang Juha ketempo kekerjetan. Burinjal. Mang Juha anu tadi ngalempreh teu empes-empes teh harita mah bisa hudang. Tuluy gigisik bari rasa kurilingeunana. Ret ka Bi Rum, ret ka Darga. Bapana geus sadar, geus cager bapana. Darga, alhamdulillah bapa maneh teh sadar deui ayeuna mah. Duh nuhun Gusti. Bapana, bapana. Bi Rum meuni hariweus-weus. Leungeunna nyekelan kana leungeun salakina. Darga oge sarua manehna nyekel kana leungeun bapana nu sabelah deui. Bari nyarita pinuh ku kabunga. Alatan ku geus disangka-sangka bapana bakal cager sapada harita. Pak, Bapak, alhamdulillah Bapak tos pulih tur sadar sabihara bari deui. Ieu abdi Darga, Pak. Pokna panonna neuteup antep ka bapana. Syukur, syukur manehna jeung maneh geuning Darga. Aya ayeuna keur ngariung di ieu imah. Bapak teh asa baringung. Naha ayeuna nyaho-nyaho aya di imah. Padahal geus aya kana 2 atau 3 poe na rarasaan mah. Bapak teh da lain keur aya di dieu. Duh, asa teu kaharti. Hese nyaritakeunana. Nya. Mana ari Jang Sena? Jang Sena ka mana? Tadi teh pan bareng di ti ditu. Ka mana deui ayeuna? Ceuk Mang Juha bari rarateret. Nempoan ka sajeroning rohangan imah. Anu duaan nyaeta Bi Rum jeung Darga sakedapan mah kalah silih reret. Puguh apan teh saprak Sena datang ka dinya, Mang Juha teh can eling-eling. Jadi pimanangan make jeung nyaho yen Sena aya di dinya. Kitu ceuk pikirna nu duaan. Untungna keur kitu kurunyung Sena ti kamar. Yek manehna diuk hareupeun bapana. Bari pok nyarita.